kumaha ari anu terjadi ka Nabi Ibrahim alaihis salam oge ka rasul-rasul anu sanesna nu diuningakeun dina hadis syafaat, dina hadis syafaatul uzma, ru'asa u ahlil mauqif, ru'asa u ahlil mahsyar nyuhunkeun pertulungan ka para nabi ti kawit Nabi Adam tug dugi ka Nabi Isa alaihimus salatu wassalam. Jawabna teh perkawis anu tumiba ka para nabi alaihi musallatu wassalam aranjeuna ngarendahkeun kana dirina nyalira sampai-sampai dugi ka ngarangkeun midamel kana dosa, midamel kana rupi-rupi kasalahan. Bahkan Nabi Ibrahim mah nyebatkeun sim kuring teh pernah ngabohong dina agama tilu kali ngabohong. Leres? Jawabna teh eta mah udzur bakatingku ngagungkeun ngamulyakeun ka Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakatingku para nabi seseepan muji ngalem ngagunggen ngamulyakeun ka Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dugi ka para nabi para utusan ngarangkeun bobolokot kudosa, ngarangkeun aya di padang mahsyar teh dina karipuhan dina kariweuhan. Padahal mustahil aya nabi aya rasul bahkan para utusan anu 25 nu dikisahkeun ku Allah dina Al-Qur'an di padang mahsyarna riweuh, di padang mahsyarna ripuh. Mustahil para utusan migawe kana dosa. Da para utusan masa dayana oge para nabi hibdu doahirihim wa bawatinihim minat talabbusi biman hayyin anhu walau nahya karohatin au hilafal aula. Para nabi sareng para utusan mustahil midamal kana manhi anhu, midamal kana perkawis nu dilarang ku Allah. Da iman para nabi, iman para utusan mah imanna teh maksum, iman anu diraksa. Sadayana maksumuna an jami'il ma'asi dohiron wabatinan. Para utusan masa dayana diraksa, dijaga ku Allah tina warnaning naon dosa, tina rupaning dosa, tina rupa-rupa dosa, dohir naona batina. Bahkan tikawit murang kalih ke kene nunami nak pinabiyun, nunami nak pirasulun, sadayana diraksa tina naon, tina dosa. Leres? Para nabi sareng para utusan wajib amanah, wajib hibdu doa hirihim wabawa tinihim minat talab busi biman heyin anhu. Karaksa sadayana tina warnaning naon dosa, dohir naona batinna, tina manhi anhu, tina perkara nu dilarang nu dicegah. Walau nahya karohatin au hilafal aula, sanajan laranganna teh larangan makruh atanapi hilaful au aula. Fa af'aluhum dairatun bainal wajibi wal mandub. Padamelan para nabi, padamelan para utusan mah berkisar antara wajib sareng naon sunat. Upami teu tiba kana wajib, tiba kana naon sunat. Upami teu tiba kana sunat, tiba kana wajib.
kitu pada melan para utusan mah. Teu aya nu haram, boboro mah haram, makruh jeung hilaful aula oge henteu teu aya. Bahkan bubujeng mah para rasul, bubujeng mah para nabi, para wali nu disebat aulia illah, para wali na Allah. Sakiceup oge teu pernah midamel kana naon? Kana dosa. Leres. Sadayana wali na Allah mah aulia illah solihin arifin, tiasa ngagunakeun sagala galana, sagala rupi aktivitasna, ucap perengkap tingkah paripolahna kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Boborok mah aya haram jeung makruh, aya hilaful aula oge teu aya. Leres. Hilaful aula oge teu aya, bahkan boborok mah hilaful aula perkaraan wenang oge teu teu aya. Pada melana teh ibadah wae. Leres. Bahkan urang oge tiasa nurutan. Nya. Tiasa. Nya eta sagala rupa aktivitas rengkat tingkah paripolah urang niatan karena Allah, niatan ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala, maka sagala-galana jadi naon? Ibadah. Leres. Sagala-galana jadi ibadah. Sare diniatan keur ngaleungitkeun kabosen dina ibadah. Sare rada awal niatan, sangkan bisa hudang janari, sangkan bisa naon? Tahajud, sare berang diniatan koe lulah, sangkan bisa naon hudang janari ngalaksanakeun tahajud kitu. Hudang tanginas ngarah teka berangan naon subuh, teka berangan kobla naon subuh, leres kobla pajar. Pan sholat sunat qobla fajar teh khairum midad dunya wa ma fiha, langkung sae tibatan dunya jeung sakabeh pangeusina. Komo sholat subuhna, komo berjamaah naona subuhna, leres. Nah pan eta mah sunat qobla fajar mah leuwih alus tibatan dunya katut sakabeh pangeusina. Ari ganjaran sunat jeung ganjaran fardu gede mana? Pajauh mah tu komo sholat subuhna, komo sholat subuhna teh bari diberjamaah mata hudang tanginas niat supaya teu kaberangan subuh. Can mani pan meureunna adus leres. Camplang aku. Leres teh mohon beres teh segala rupa nya qobla subuh, sholat subuhna, wiridanana dekul urang teh ti hotat nyadiakeun segala rupa ngabenahan beberes di rumah tangga. Padamelan rumah tangga mapan eueuh naonna beresna diniatan karena Allah, hidmah kanu jadi salaki, leres. Ngurus ka anak nu jadi salaki, da ieu teh kawajiban urang niat ngalaksanakeun kawajiban. Jadi naon eta? Ibadah. Bapak nak dekul dahar diniatan, dahar teh eukeur ngalap kakuatan supaya bedas, leres. Dina dadama melaan keluarga daharna jadi naon ibadah. Leres. Gejlik init ka pagawean diniatan init kana ibadah, da nganapkahan anak rabi teh eta
ibadah hukum nawa wajib ngabiayaan keluarga neangan rizki teh ngagedik init nak kak pegawaian eta jadi ibadah gawe nak rek macul nak nemok nak leres mohon itu iya nak diniatan eger melaan keluarga neangan nafkah eger nganapkahan kewajiban nganapkahan keluarga mangka nemokna naona macul-maculna jeung sagala rupana eta jadi ibadah. Urang oge bisa maksakeun mah leres. Meunang mah taopek ti saha ti Allah bisa sagala gala urang boborok mah. Anu sifatna kumaha? Haram. Makruh hilaful aula wenang oge atuh komo para nabi atuh komo para rasul eta mah maksum leres nah geuningan Nabi Ibrahim nyebutkeun bohong ini kadzabtu bil islami salasa kadibatin sim kuring pernah ngabohong dina agama tilu kali ngabohong bakating eta mah bakatingku leres pangakuan unggul eta mah bakatingku hoyong ngagungkeun ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasalam sesepan goya tak maramihi wa marma leres fatuba liman kana tadimuhu sallallahu alaihi wasallam goya tamaramihi wa marma duh kacida bagja na lain jijieunan leres lain akon akon ada yang goreng majijianan aku-akuan dina kealusan goreng oge ngaku-ngaku alus aing ngaku-ngaku alus goreng alus goreng ari ngaku-ngaku goreng goreng alus ngaku-ngaku goreng goreng alus alus tingali guru-guru urang ning guru-guru urang guru-guru urang nyarebatna teh pangbodona abdi mah itu abdi mah pangbodona ti juhalatul mukminin pangbodona ti jalma-jalma bodoh jalma-jalma mukmin jalma mukmin pangbodona boboro bodoh saehul masayi leres guruna para guru eta nyarios kitu nya eta mah i'tirof tawaddu pengakuan rendah diri bakatingku Nabi Ibrahim seseepan ngagungkeun ka Rasulullah sehingga anjeunna ngangken we pernah nganaon ngabohong tilu kali ngabohong mana nu tilu kali teh pertama anjeunna waktos nyacar bolang patekong Numrud pan Numrud teh boga kelenteng kerajaan teh tapekongna teh aya 72 patekong rupa-rupa bentukna rupa-rupa bahanna leres rupa-rupa bentukna rupa-rupa naonana warnana eujeung naonana bahan bahana model-modelna aya nu bahanna teh tina kayu aya nu bahanna teh tina naon urang nganggap enteng kana kayu aya kayu teh nu jutaan hargana teh nya aya anu tina batu tina mutiara aya nu tina perunggu aya anu tina naon perak leres rupa-rupa dijieunna teh tina eta patekong nu kacida pisan lobana teh
aya patekong nu panggedena dijieuna teh tina emas. Dijieuna teh tina emas nu ditaretes ku mutiara. Mutiara dua panona didamel tina yakut, tina yakut bolotot. Tahku Nabi Ibrahim alaihi salam wengi teh tajanari dicacar bolang. Dicacan ku Nabi Ibrahim ku kampak. Diburak-barik diratakeun jeung tanah. Seep tapatekong teh sadayana eueuh anu nyesa kecuali patekong nupang naona gede gedena. Disesakeun eta patekong nupang gedena. Derwes kampakna teh disangsangkeun ku Nabi Ibrahim teh dina patekong nupang gede gedena. Tah ieu naon patonahna cerdasna pinterna saha rasul ieu pinterna rasul. Nabi Ibrahim ngarendahkeun ka jalma-jalma kafir kan Numrud jeung para pengikutna. Burang teh riweuh tah geunjleung kelenteng kerajaan hancur lebur seep binasa eueuh nu nyesa kecuali patekong nu panggedena aya naonan dina leungeuna aya kampak kampakan disangsangan kampak. Der we nyebarkeun naon intel nya. Nyebarkeun intel aya we bewara tah kanyahoan da anu osok nyarekan patekong mah nusok naon ngahina osok ngarendahkeunnya ngahina saha patekong eueuh deui nu ngaran Ibrahim hiji pemuda nu ngaranna Ibrahim. Empat anjeunna teh sok dagang naon? Pangeran, dagang pateko nuramana ajar ngan dagangna bari dakwah, tauhid. Dakwah nyebarkeun tauhid. Mun urang pan lamun dagangnya mun dagang genyer teh mah ibu-ibu mangga genyerna. Ieu genyer berhasiat. Hasiatna kalintang pisan seueurna. Ibu sakali nuang kana ieu genyer, ibu ngajangkungan 5 cm. Leres. Kanu hayang montok ngabontokan, ibu. Upami ibu nuang kana ieu genyer sakali nuang bercahaya 10%. Tiasa ngaleungitkeun kana jarawat, tiasa ngicalkeun kana totoaeun, tiasa ngalencopkeun kana naon. Sampean curuk moal jempol semua kitu ngahaluskeun kana kulit rupa-rupa. Dagang mah kitu nya dibumbuan ku rupa-rupa kabohongan bakatingku hayang naon? Hayang laku. Pan nu dagang mah kitu nya. Sanes nu dagang teh genyerna genyerna Bu. Sawai nu nuang kana ieu genyer maka bakal jebleh biwirna. Maka bakal jebrag sukuna. Maka bakal naon? Rabig. Naonana? Roromeuhna, roromeuhnana. Maka bakal deple naonana? Irungna bakal loba totoaeunan, nana jarawatna bakal nambahan. Oge bakal bisulan. Aya nu meulih mah gitu. Oh, leres. Nu dagang mah kitu, nu dagang mah. Nu dagang mah kudu naon? Muji-muji nya. Ieu mah nomor wahid, genyer super. Leres. Steril. Wah, rupa-rupa. Aya Nabi Ibrahim mah lain dagang teh. Kalau kan dihina patekong teh, saha nu bade meser pangeran? Nu teu bisa usik Malik,
digemrong lareur oge teu bisa nakis-nakis acan. Gitu nyapekeun kuring kudu dinaon? Kudu dipapanggul, kudu digogotong mata ku kuring ditungtun, digugusur ku Nabi Ibrahim teh. Mangga sok mangga bili anu bade ngan ieu tos pites naonna? Cingirna. Tos potong naonana? Leungeuna. Semplek naonana? Pingpingna. Tos teu aya naonana? Irung, irungna. Kitu. Batur teh. Maradeng hal eta pangeran tong dikitu-kitu bodo teuing cek Nabi Ibrahim teh pangeran-pangeran dewek dijieun ku dewek ya leres dibawa ku dewek gusur ku dewek kitu mun cek bahasa urang mah leres aja teuing ku dewek ieu paraban-paraban usaha leres Doma eta mah paraban paraban dewek dipiara ku dewek. Ditewak sasaha teh Nabi Bro? Nabi Ibrahim. Gitu, tos ditewak teh. Tuluy dideuheuskeun ka Numrud jeung para pembesar, para pembesarna, pembesar kerajaan. Teras Nabi Ibrahim ditanya tak aanta fa'ata bi alihatina ya Ibrahim? Hei Ibrahim, apakah betul di kau yang telah menyacar bolang patekong teh? Saur Nabi Ibrahim kumaha? Saur Nabi Ibrahim bal fa'alahu kabiruhum hadza. Gitu. Saur Nabi Ibrahim teh mohon. Bal pa'alahu Ibrahim nugas nyacar bolang patekong teh. Beliau bahasa orang menyak. Beliau tah iya. Bari Nabi Ibrahim teh nudukeun kana naon. Tapekong nupang ageungna. Tasawur sebahagian ulama. Mana Nabi Ibrahim nudukeun teh kieu cenah tah. Iya teh. Aye curug ka saha. Tapekong nupang gedena apa neta sama para pembesar ay pembesar manudukeun teu lain ku naon nya tapi ku naon kujempol iya nya kujempol padahal kadie Nabi Ibrahim teh janten kabiruhum teh pang ageungna jalma anu hadir di dinya nyata saha Nabi Ibrahim leres. Janten upami didinya